Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan video yang kemarin terkait kajian online kitab Dalilus Salik ila Alfiyati Bani Malik, yang sebelumnya kita telah sampai kepada bab kalam. Nah, kali ini kita akan mengawali dari bab kalam. Bagi teman-teman yang belum menonton video pertama dari kitab ini, silahkan klik link yang ada di atas, nanti saya sematkan linknya. Baik, langsung saja kita kaji kitab ini, kita lanjutkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu ari kalam wa al-kalamu ari eta bab martelakeun kalam wa majeng perkara ya ta'allafu anu narima kasusun ieu kalam minhu tina ieu ma. Kalamuna ari kalam munggu urang sadaya lafzun eta lafat mufidun anu mere faedah kastaqim seperti lafat istaqim, wasmun jeung ari isim, wa fi'lun jeung fi'il, summa harfun tuluy huruf al-kalimu eta kalim. Wahiduhu ari hiji-hiji na ieu kalim, kalimatun eta kalimat, wal qaulu jeung ari qaul, amun eta umum. Wa kilmatun jeung ari kalimat, biha kalawan ieu kalimat, kalamun eta kalam, qad yu'am terkadang diseja ieu kalam. Orang masuk ke bagian syarahna. Caki musannif al-kalamu ari kalam lughatan mungguh lughah, al-lafzu eta lafat, al-mawdu'u anu diwada'keun atawa anu ditenden, anu dicetak, lima'nan pikeun nuduhkeun kana makna, mufidan bari mufid ieu makna, au ghairu mufidin atawa henteu mufid. Wastilahan yang munggu istilah al-lafzu eta lafad, al-mufidu anu mere faedah, faidatan kalawan faedah, yahsunu anu alis yahsunu anu alus yahsunu anu alus asukutu naun cicing alaiha kana itu faedah, bihaitsu la yabqa kalawan sakira-kirana henteu tumetep, as-sami'u saha jelma anu ngarungu, muntaziran kana nungguan, li syai'in akhara kana perkara anu lian. Tajadi kalam cek lughah mah nyaeta hiji lafad anu dicetak pikeun nuduhkeun kana hiji makna. Jadi sebuah lafad anu pertama kali dicetak pikeun nuduhkeun kana hiji makna, baik eta maknana mere faedah atawa henteu mere faedah bagi pendengarna. Adapun kalam cek istilah mah al-lafzul mufidu nyaeta lafad anu mere faedah. Naon hartina lafad anu mere faedah? Hartina ketika lafad eta diucapkeun, maka seorang pendengar tidak perlu nungguan deui kana kalimat setelahna, henteu perlu nungguan deui kana penjelasan setelahna. Kusabab saking geus jelasna informasi anu diucapkeun ku eta si jalma dina ieu lafaz. Mana contohna? Mithaluhu ari contohna itu kalam Allahu Rabbuna eta lafaz Allahu Rabbuna. Hartosna Allahu ari Allah Rabbuna eta pangeran urang sadaya, wa Muhammadun jeung ari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna eta nabi urang sadaya. Tah dina lafaz Allahu Rabbuna, saking ku jelasna ieu lafaz, saking ku geus mere faedahna ieu lafaz, sehingga urang sebagai pembaca, urang sebagai pendengar henteu perlu nungguan deui kana penjelasan tambahan tina lafaz Allahu Rabbuna, karena informasi anu aya dina lafaz Allahu Rabbuna eta geus jelas nyaeta Allah adalah pangeran urang sadaya. Beda halna lamun lafaz Rabbunana dihapus atau lafaz Allahna dihapus, maka ia perlu penjelasan tambahan, berarti ieu can mufid lamun salah sahiji dina huruf dina lafaz Allah sareng Rabbunana dihapus. Pun demikian lafaz Muhammadun nabiyuna sarua bae jeung lafaz Allahu Rabbuna.
Anu saterasna wala budda jeung henteu meunang wala budda jeung henteu meunang henteu fil kalami dina kalam min amroini eta tetep tina dua perkara ma'an bari bareng. At-tarkibu tegasna tarkib ieu jadi non badal tina mahal amroini. At-tarkibu tegasna tarkib min kalimataini tina dua kalimat au aktsara atawa bari leuwih. Wal ifadatul mustaqillatu jeung masihan ifadah informasi atau berfaedah al mustaqillah anu mandiri. Jadi syarat kalam teh wajib terdiri tina dua perkara secara berbarengan. Mana bae perkarana at-tarkibu min kalimataini au aktsara, hiji kudu tersusun tina dua kalimat atawa leuwih. Kemudian anu kaduana wal ifadatul mustaqillah, kudu memberikan informasi anu mandiri, hartina informasina henteu perlu dibere penjelasan tambahan. Anu salajengna wa qauluna jeung ari dauhan urang sadaya. Al-lafzu lafad al-lafzu ay tegasna sautu eta suara wa huwa jeung ari ieu lafad jinsun eta jenis yashmulu anu ngawengku makana perkara yashmulu anu ngawengku ieu lafad makana perkara yuradu anu dimaksud ta'rifuhu naon ta'rifna itu lafad. Wa huwa jeung ari ieu lafad al kalamu eta kalam wa yashmulu jeung ngawengku ieu lafad ghairahu kana lian kalam. Tah adapun tadi geus disebatkeun bahwa definisi kalam ceuk istilah ma adalah al-lafzul mufidu. Tah anu dimaksud al-lafzu di dieu adalah as-sautu suara. Hartina suara teh nyaeta wa huwa jinsun yashmulu ma yuradu ta'rifuhu. Sebuah lafaz atau sebuah ucapan anu mana ketika diucapkan eta bisa ditarif, bisa didefinisikan. Seperti halna orang nyebutkan panto, maka ketika orang nyebutkan lafaz panto, maka panto eta pasti bisa didefinisikan. Naon definisina panto? Oh, definisi panto adalah sebuah ruangan misalkan atau sebuah benda pikeun kaluar jeung pikeun asup seseorang tina hiji tempat kana tempat anu sejen, tah eta disebut definisi panto. Kemudian kalam ieu deui kemudian lafad eta bisa asup kana kalam, bisa asup kana selain kalam, artina lafad ieu adalah kategori umum. Wa qauluna jeung ari dauhan urang sadaya al mufidu lafad mufid hadza qaidun awalun hadza ari mufid qaidun awalun eta qaid anu pertama ya yukhriju anu ngaluarkeun ieu qauluna al muhmala kana muhmal. Na nari muhmal teh wa huwa jeung ari ieu muhmal alladzi etanu la ma'nan henteu aya makna lahu kana itu alladzi ka maqlubi zaidin seperti kebalikanana tina lafaz zaid. Adapun dauhan ki musannif lafaz al mufid anu ieu tadi teh adalah qaid pertama tina al lafzu. Anu disebut qaid ku urang terjemahkeun bae di dieu adalah syarat. Syarat pertama tina al-lafzu nyaeta kudu mufid. Artina kudu mere faedah. Maka ketika sebuah lafaz eta syaratna kudu mufid, maka dikecualikeun sebuah lafaz anu muhmal. Tina definisi kalam ceuk musannif. Naon lafaz anu muhmal teh wa huwa alladzi la ma'nan lahu nyaeta sebuah lafaz anu henteu ngagaduhan makna. Seperti mana contohna ka maqlubi zaidin seperti kebalikanna lafaz zaid berarti daez. Ka maqlubi zaidin daez. Ta ieu daez memang secara pengucapan bisa diucapkan. Tapi ieu lafaz daez teh henteu ngagaduhan makna.
Beda halna jeung Zaid. Zaid dia kan adalah isim alami ngagaduhan makna. Yakni makna ngaran seseorang. Ketika lafaz Zaid ia dibalik jadi daes, maka ia teu ngagaduhan makna alias muhmal. Maka ketika aya lafaz anu muhmal eta henteu termasuk tina kalam, tina definisi kalam cek ahli nahwu. Wa qauluna jeung ari dauhan urang sadaya faidatan yasunu sukutu alaiha lafad faidatan yasunu sukutu alaiha. Tanu tadi ieu masih ngajelaskeun penjelasan terkait definisi. Qaidun sanin eta qaid anu kadua. Akhraja ngaluarkeun ieu qauluna al kalimata kana kalimat anu mufrad mislu kitabun eta saumpama lafad kitabun. Lamun diedopatkeun berarti kitabin. Adapun caki musannif ucapan kaula tadi terkait faidatan yahsunu sukutu adalah qaid anu pertama, qaid anu kedua, yakni syarat anu kedua. Jadi sebuah lafaz bisa dikatakan kalam ketika dia memberikan faidah yang mana karena faidah itulah seseorang tidak perlu lagi bertanya, tidak perlu lagi menunggu penjelasan tambahan dari orang yang mengucapkan. Nah, ketika sebuah lafaz bisa memiliki faidah apabila dia terdiri dari dua kalimat atau lebih. Karena mustahil sebuah lafaz bisa memberikan faedah kalau dia hanya terdiri dari satu kalimat. Akhrajal kalimata, maka definisi dari definisi faidatan ini dikecualikan sebuah kalimat yang mufrad, artinya tidak tersusun dari dua kalimat. Seperti contohnya mithlu kitabun, kitab. Nah, ketika seseorang mengucapkan kitab, maka itu tidak jelas, perlu penjelasan tambahan. Apa kitab apa yang kamu bicarakan? Atau apa itu kitab? Iya, kenapa kitabnya? Nah, nanti kan timbul pertanyaan-pertanyaan lagi. Oleh karenanya sebuah lafaz yang tidak memiliki unsur faidatan yahsunu sukutu alaiha ini tidak termasuk bagian dari kalam. Wa akhraja ba'dal kalimi wa huwa ma lam yufidnahu in salaita. Wa akhraja jeung ngaluarkeun ieu qauluna ba'dal kalimi kana sawareh kalim wa huwa bari ari ieu kalim ma lam yufid salagina henteu masihan faedah ieu kalim nahu eta saumpamana lafad in salaita. Lafad in salaita hartina in sholaita lamun sholat anjeun titik-titik. Tah, sama seperti kalimat tadi dikecualikan dalam definisi ini, maka sebagian dari kalim juga dikeluarkan dari definisi ini. Selama kalim itu tidak memberikan faidah, tidak faidatan yahsunus sukutu. Mana contohnya? Seperti in sholaita, jika kamu sholat. Terus kalau saya sholat kenapa? Terus apa? Kan ketika seseorang mengucapkan in sholaita tanpa adanya jawab dari lafaz ini, maka lafaz in sholaita ini mengambang, tidak memiliki faidah yang jelas. Oleh karenanya lafaz in sholaita di sini dikecualikan dari definisi kalam, walaupun dia memenuhi unsur lafaz, memenuhi unsur murakkab, terdiri dari dua kalimat, tapi dia tidak mufid. Mengapa tidak mufid? Karena kita lihat di sini ada huruf syarat, sedangkan huruf syarat membutuhkan jawab agar kalimat tersebut, agar kalam tersebut dapat dipahami. Ketika jawabnya tidak ada, hanya ada syaratnya saja, maka kalimat ini tidak jelas. Wa aqallu ma yuta'allafu minhul kalam, wa aqallu ma jeung ari
saeutik-eutikna perkara. Yuta'allafu diangkit minhu tinaitum ma'al kalamu naon kalam ismani eta dua, jadi khabar dari lafad aqallu. Mithlu eta saumpamana lafad al-ghibatu ari ghibah muharramatun eta diharamkeun au fi'lun atawa fi'il wasmun jeung isim mithlu ja'al haqqu eta saumpamana lafad ja'al haqqu hartosna ja'a parantos datang al haqqu naon anu haqq. Adapun paling sedikitnya kalam itu tersusun dari dua isim. Contohnya seperti lafad al-ghibatu muharramatun. Lafad al-ghibatu pertama adalah isim karena ada alif lam. Kemudian lafad muharramatun juga kalimah isim karena ada tanwin. Bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin li ismi tamyizun hasal. Nah, lafad al-ghibatu dan muharramatun ini adalah jumlah mubtada khabar. Ketika menjadi jumlah mubtada khabar, maka dia sudah memenuhi unsur kalam. Ini paling sedikitnya kalam tersusun dari dua isim, contohnya seperti ja'al haqqu. Atau kalam juga paling sedikitnya bisa disusun dari fi'il dan isim, dari susunan fi'il dan susunan isim. Contohnya seperti ja'al haqqu, telah datang hak, kebenaran. Nah, lafaz ja'a di sini adalah fi'il madi karena mengikuti wazan fa'ala, berhubung kena undang-undang ilal, jadi ja'a. Nah, lafaz ja'a di sini kedudukannya jadi fi'il, kemudian lafaz ismi lafaz al-haqqu di sini jadi isim karena ada alif lam. Kemudian secara kedudukan dia menjadi fa'il karena terletak setelah fi'il. Al-fa'ilu pohodilah. Kita lanjut. Ammal kalimu anapun ari kalim fahuwa maka ari ya kalim maita perkara tarokaba anu narima kasusun ya emma min thalathi kalimatin tina tilu pirang-pirang kalimat fa'aksara maka bari leuwih sawaun eta sarua bae afada maedahkeun ieu mana ieu ma nahu eta saumpamana lafad al-adlu asasul maliki ari hartosna teh ari keadilan, asasul maliki eta pondasina seorang raja. Aulam yufid atawa henteu maedahkeun ieu ma nahu eta saumpamana lafad in hadara dhaifun hartosna in hadara lamun hadir dhaifun sahatamu. Nah, tadi dikatakan bahwa ada kalam, sekarang ada kalim. Kalau kalam tadi sudah jelas lafzun al-lafzul mufidu, lafaz yang memberikan faidah, minimal harus tersusun dari dua kalimat atau lebih. Nah, sekarang kita membahas terkait kalim. Apa itu kalim? Kalim adalah perkara yang tersusun dari tiga kalimat atau lebih. Baik itu memberikan faidah kalimatnya, susunan tiga kalimat ini memberikan faidah. Contohnya seperti lafaz al-adlu asasul maliki. Nah, lafaz al-adlu terdiri dari tiga kalimat. Satu al-adlu, dua asasu, tiga al-maliki. Nah, ini memberikan faedah karena maknanya sudah jelas. Keadilan adalah pondasi seorang raja. Adalah hal-hal dasar yang harus dipahami, yang harus dimiliki, sifat dasar yang harus dimiliki oleh seorang raja. Nah, dari ucapan ini, dari kalam ini sudah jelas bahwa ini adalah kalim. Kemudian kalim ini juga memberikan faidah.
aulam yufid. Nah, baik kalim itu tadi berfaidah seperti alal luasasul maliki maupun kalim itu tidak berfaidah. Nahu in hadara dhaifun. Nah, lafaz in hadara dhaifun ini pun terdiri dari 3 kalimat karena terdiri dari in huruf syarat, hadara fi'il madi, dhaifun isim jadi fa'il. Nah, intinya in hadara dhaifun ini adalah kalim tapi tidak memberikan faidah. Karena kenapa tidak memberikan faidah? Karena tidak ada khabar sama halnya seperti in sholaita. Wal kalimu jeung ari kalim ismun eta isim ismu jinsin eta isim jenis jami'in anu bangsa jama yufarraqu dibedakeun ieu isi di kalim. Yufarraqu dibedakeun ieu kalim yufarraqu dibedakeun bainahu naon di antarana kalim wa baina mufradihi jeung dina antara mufradna kalim bitta kalawan ta fayuqalu maka diucapkeun naon lafaz kalimatun kalimat wal kalimatu jeung ari kalimat wa kalimatu jeung ari kalimat hiya eta ring kalimat al-lafzu eta lafaz al-mawdu'u anu diwada'keun atawa anu dipernahkeun li ma'nan mufradin kana makna kana nuduhkeun kana makna mufradin anu mufrad. Adapun kalim ieu oge bisa disebut isim jenis jamak, isim anu jenisna jamak. Nah, antara kalim jeung mufradna eta bisa dibedakeun bita kalawan huruf ta. Jadi kalimat adalah mufrad dari lafaz kalim. Kalimat artina hiji kalimah, ai kalim ieu ya. Eta maknana pirang-pirang kalimah, berarti kalim adalah jamak, kalimahna adalah mufrad. Adapun anu disebut kalimat hiya eta ari kalimat adalah al-lafzul mawdu'u li ma'nan mufradin. Nyaeta hiji lafaz anu dicetak oleh wadi'ul lughah, oleh peletak dasar sebuah bahasa, yakni kebiasaan masyarakat li ma'nan mufradin untuk menunjukkan sebuah makna tunggal. Artinya tidak memiliki makna ganda. Walil kalimati jeung eta tetepikeun kalimat salatu ngepik ya. Walil kalimati jeung eta tetepikeun kalimat salatu aqsamin ari tilu pirang-pirang bagian. Ismun tegasna isim wa fi'lun jeung fi'il wa harfun jeung huruf. Fal ismu makari isim eta perkara dalla nuduhkeun ieu ma'ala ma'nan kana ma'na fi nafsihi dina zatiyahna itu ma min ghairi isy'arin bari henteu nuduhkeun bi zamanin kalawan zaman mithlu kitabin eta saumpamana lafaz kitab. Nah, kalimat tadi adalah al-lafzul mawdu'u li ma'nan mufradin. Sekarang kalimat terbagi menjadi 3. Pertama ada kalimat isim, kedua ada kalimat fi'il, ketiga ada kalimat huruf. Kata ki musannif fal ismu madalla ala ma'nan fi nafsihi min ghairi isy'arin bi zamanin. Isim adalah sebuah kata yang menunjukkan makna di dalam dirinya sendiri, artinya maknanya memang muncul dari lafaz itu, bukan dari lafaz yang lain. Min ghairi isy'arin bi zamanin. Kemudian lafaz itu atau kata itu tidak menunjukkan sebuah zaman. Mithlu kitabin, contohnya seperti lafaz kitab, artinya buku, kitab. Maka ini lafaz kitab memiliki makna fi nafsihi. Secara dzatiyahnya lafaz kitab itu memiliki makna. Kemudian min ghairi isy'arin bi zamanin, lafaz kitab juga tidak dibarengi dengan zaman, yakni zaman yang 3. Ada zaman madi, lampau, zaman hal sekarang, kemudian ada zaman istiqbal nanti yang akan datang.
Wal fi'lu jeung ari fi'il ma eta perkara dalla nunuduhkeun ieu fi'il ala ma'nan kana makna fi nafsihi dina zatiyahna ieu ma wa asy'ara jeung nuduhkeun ieu ma bi hayatihi kalawan hayat kalawan tingkahna ieu ma bi ahadil azminati kalawan salah sahiji pirang-pirang zaman ats-tsalatsati anu tilu. Mithlu eta saumpamana lafad kataba yaktubu uktub lafad kataba yaktubu uktub kataba hartina geus nulis yaktubu hartina bakal nulis atawa eukeur nulis uktub hartina tulis ku anjeun. Nah, adapun fi'il sama secara zatiahnya dia memiliki makna. Kamu tak akan tetapi fi'il ini menunjukkan menurut salah satu bentuknya fi'il ini menunjukkan salah satu di antara zaman yang tiga. Apa zaman yang tiga itu? Ya tadi yang telah saya sebutkan, ada zaman madi, ada zaman hal atau mudhari', ada zaman istiqbal. Nah, contohnya zaman madi adalah lafaz kataba. Ini menunjukkan zaman madi telah lampau. Kemudian yaktubu, ini sigatnya fi'il mudhari' menunjukkan makna hal sekarang ataupun istiqbal yang akan datang. Kemudian ada lafaz uktub. Uktub ini sigatnya adalah fi'il amr. Sedangkan fi'il amr bermakna perintah. Ketika ada suatu lafaz yang memiliki makna perintah, maka pasti menunjukkan waktu yang akan datang. Nah, ini adalah definisi dari fi'il. Wal harfu jeung ari huruf ma enta perkara dalla nunuduhkeun ieu huruf ala ma'nan kana hiji makna fi ghairihi dina liyana ieu ma mithlu al wawu eta saumpamana lafaz wawu la tadullu henteu nuduhkeun ieu wawu ala ma'nan kana makna fi nafsiha dina zatiyahna ieu al wawu bal balikan ta fi ghairiha dina liyana wawu mithlu eta saumpamana lafad wallahi innal haqqa muntasirun. Wallahi demi Allah innal haqqa sanyana hak muntasirun eta anu bakal menang atawa anu bakal nulungan. Adapun sekarang kalimat huruf tadi dijelaskan bahwa kalimat terbagi menjadi tiga, ada kalimat isim, fi'il, dan huruf. Nah, sekarang kita menjelaskan kalimat huruf. Apa itu kalimat huruf? Kalimat huruf adalah ma dalla ala ma'nan fi ghairihi, yaitu sebuah lafaz atau sebuah kata yang menunjukkan makna tapi maknanya fi ghairihi, ada pada diri yang disandingkan terhadap huruf tersebut. Contohnya seperti wawu. Nah, wawu ini apabila sawawu wawuna, apabila cuma ditulis wawu saja sudah tanpa disandingi dengan kalimat yang lain, la tadullu ala ma'nan fi nafsiha, maka huruf wawu ini tidak memiliki makna secara zatiahnya, secara dirinya sendiri. Karena kenapa? Huruf itu, wawu itu adalah salah satu huruf, sedangkan huruf juz'iyun fakirun, juz yang fakir artinya butuh terhadap kata lain, butuh terhadap kalimah lain seperti kalimah isim atau kalimah fi'il. Nah, di sini bal fi ghairiha tadi, melainkan maknanya ada pada kata, ada pada kalimat yang disandarkan oleh wawu ini. Contohnya mithlu wallahi innal haqqa muntasirun. Nah, lafaz wallahi ini artinya demi Allah. Maka ketika disandingkan dengan lafaz Allah, kemudian memang secara konteks kalamnya memungkinkan untuk dimaknai sebagai waw qasam, maka waw di sini bermakna waw qasam lil qasam, untuk makna sumpah. Beda halnya ketika dia menjadi waw istinaf, misalkan disandingkan dengan sebuah lafaz lain selain lafaz Allah, kemudian secara konteks dia memungkinkan untuk dijadikan waw istinaf, maka waw tersebut bermakna istinaf.
Artinya huruf kalimat huruf ini tidak memiliki makna secara dzatiyahnya, melainkan dia melihat konteksnya dulu baru dia bisa dimaknai. Sedangkan beda dengan kataba yaktubu uktub, dia mau ditaruh dalam konteks apapun tetap kataba yaktubu uktub, memiliki makna yaitu telah menulis, akan menulis, atau sedang menulis, atau tulislah. Atau seperti isim beda huruf itu. Nah, kalimat isim walaupun tidak dalam konteks apapun, nah huruf kalimat kitab ini tetap memiliki makna karena dia kalimat isim. Maknanya adalah buku. Walaupun kita belum tahu nih orang ujung-ujung ngomong kitab, kita tidak tahu konteksnya, tapi secara harfiah kitab ini sudah bisa dipahami bahwa kitab itu adalah buku. Sesimpel itu. Manusala jeung nawa bainal kalam jeung eta tetep diantara kalam wal kalim jeung kalim umumun ari umum wa khususun jeung khusus min wajhin tina hiji wajah. Ya jatami'ani narima kumpul ieu kalam jeung kalim Fima dina perkara fadanu maedahkeun ieu ma wa yata'allafu jeung narima kasusun ieu ma min talati kalimatin tina tilu pirang-pirang kalimat fa aktsara maka bari leuwih. Adapun ieu kalam jeung kalim teh ditinjau tina segi sama-sama berfaedah, tina segi apakah kalam jeung kalim teh berfaedah atawa ditinjau tina segi apakah kalam jeung kalim teh tersusun tina tilu kalimat atawa leuwih, maka ditinjau tina segi eta ieu adalah termasuk bagian umum khusus min wajhin. Haratina aya kalam anu bisa disebut kalim, pun sebalikna aya kalim anu bisa disebut kalam, tapi aya kalam anu lain kalim, aya kalim anu lain kalam. Ieu nu disebut umum khusus min wajhin. Nah, apabila ku urang ditinjau tina pertama urang mulai heula tina nya kalam nya kalim, artina kalam bisa disebut kalim, kalim bisa disebut kalam dina konteks ieu. Mana contohnya seperti qad qamatis sholatu, qad qamat hartosna nyata geus ngadeg, as-sholatu naon salat. Nah, lafaz qad qamat ieu nya kalam nya kalim, kunaon nya kalam nya kalim? Urang tinjau heula tina segi mere faedah atawa henteuna. Ieu qad qamatis shalah geus mere faedah karena terdiri tina fiil jeung isim, fiil jeung isim, fiil jeung fa'ilna. Sedangkan lafaz qomat teh cukup ku aya fa'il doang, henteu kudu ku aya maf'ul karena qomat teh adalah kalimah fi'il lazim. Kemudian ditinjau tina segi ya ta'allafu min salasi kalimatina, qad qomat teh telah terpenuhi karena ia terdiri tina tilu kalimat. Pertama kalimat huruf nyaeta qad, kedua kalimat fi'il nyaeta qomat, katilu kalimat isim nyaeta as-sholatu. Tah kumpul faedah dina lafaz qad qomat, kumpul tilu kalimat dina lafaz qad qomat, berarti ia termasuk kalimnya kalamnya kalim. Nah, tapi aya deui wayan faridul kalim fi ma lam yufid nahu idza jaa akhuka. Aya kalim tapi lain kalam karena kunaon fi ma lam yufid. Wayan faridu jeung narima nyorangan al kalim naon kalim fi madina perkara lam yufid anu henteu mere faedah ieu kalim. Iya ma gitu, anu mere faedah ieu ma nahu idza jaa akhuka eta sumpama lafaz idza jaa akhuka di mana-mana datang akhuka saha dulur anjeun. Urang beresan heula logatna wayan faridu jeung narima nyorangan al kalamu naon kalam fi madina perkara fadanu medahkeun ieu ma
walam yata'allaf jeung henteu narima kasusun ya emak min salati kalimatin tina tilu pirang-pirang kalimat nahu eta sampamana lafad as-sidqu fadilatun as-sidqu ari kejujuran kebenaran fadilatun eta kautamaan. Nah tadi geus dijelaskan bahwa aya kalimnya kalam aya kalamnya kalim wari aya kalim doang tapi lain kalam. Kunaon disebut kalim doang tapi lain kalam karena lam yufid encan mere faedah sedangkan syarat kalam kudu yufid mere faedah. Mana contohna idza jaa akhuka di mana-mana datang dulur anjeun titik. Nah ieu teh kalim karena terdiri tina tilu kalimat hiji huruf idza kadua fiil jaa katilu akhuka. Nah ieu idza jaa akhuka kalim tapi lain kalam kunaon karena lam yufid can mere faedah. Karena ia adalah sarwa qas'in sholaita tadi idza jaa akhuka adalah kalimah idza teh adalah huruf syarat. Huruf syarat teh kudu ngagaduhan jawab ameh kalamna teh bisa berfaedah. Nah ieu jawabna maka ieu disebut kalim tapi lain kalam. Kemudian aya deui naon ngaranna kalam tapi lain kalim. Kunaon sababna? Karena memang lafaz ieu mere faedah, berfaedah tapi henteu tersusun tina tilu kalimat sedangkan syarat kalimah nyaeta kudu tersusun tina tilu kalimat atawa leuwih. Contohna seperti as-sidqu fadilatun. Kejujuran adalah sebuah keutamaan. Nah, ieu lafaz as-sidqu teh kalam karena geus mufid tapi lain kalam karena henteu terdiri tina tilu kalimat melainkan hanya tina dua kalimat. Anu salajengna wal qaulu jeung ari qaul wa eta ari qaul kullu lafdin eta saban-saban lafaz nataqa anu ngucapihi kalawan ieu lafaz al insanu saha manusia mufradan bari mufradan eta mufrad kana aya ieu lafaz au murakkaban atawa murakkab mufidan eta mufid kana aya ieu lafaz au ghairu mufidin atawa henteu mufid fahuwa maka ari ieu lafaz yantabiqu eta berlaku ieu lafaz alal kalami kana kalam wa alal kalim jeung kana kalim wa alal kalimati jeung kana kalimat fahuwa maka ari ieu lafaz ya'um eta sumarambah nyumarambah. Ya lafaz al-jami'a kana sakabehna umuman mutlaqan kalawan kasu marambahan anu mutlak wa yanfaridu jeung narima mufrad narima nyorangan al-a'ammu naon kaumuman wa huwa jeung ari ieu al-a'am al-qaulu binahwi kitabu aliyin al-qaulu ari dawuhan binahwi ari ucapan binahwi kalawan saumpamana lafaz kitab aliyin kitabna ki ali falaisa maka henteu aya ieu lafaz kitab aliyin falaisa maka henteu aya hada ieu kitab aliyin bi kalamin eta tetep kalawan kalam wala kalimin jeung lain kalim wala kalimatin jeung lain kalimat lima kana perkara taqaddama anu parantos ti heula ieu emma. Nah tadi dijelaskan di luhur kubet ieu bahwa kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasun wa filun summa harfunil kalim wahiduhu wa kalimatun wa qawlu amta. Anu disebut qaul teh adalah huwa kullu lafdin nataqa bihil insan. Setiap lafaz anu diucapkeun ku manusia mufradan kana au murakkaban baik eta hiji-hiji lafadzna au murakkaban ataupun tersusun tina dua kalimat. Artinya baik mufrad tunggal maupun terdiri tina susunan termasuk lafaz disebutna. Mufidan kana au ghairu mufidin baik eta lafadzna mere faedah atawa henteu mere faedah tetap disebutna qaul
fahuwa maka ari qaul yang tabiku alal kalam wa alal kalim wa alal kalimah, maka dari definisi ini berlaku bahwasanya qaul ini adalah kalam, maka dari sini kalam bisa disebut qaul, kalim bisa disebut qaul, kalimah juga bisa disebut qaul. Karena qaul adalah wa huwa kullu lafdin nataqa bihil insan mufradan kana au murakkaban, mufidan kana au ghairu mufidin. Maka fahuwa ya'ummul jami'a umuman mutlaqa. Maka qaul ini meliputi semuanya dengan keumuman yang mutlak. Artinya tidak dibatasi. Jadi setiap kalam bisa qaul, setiap kalim bisa disebut qaul, setiap kalimah bisa disebut qaul. Cuman wayan faridu al-ammu wa huwa al-qaulu binahwi kitabu aliyin. Tidak semua qaul itu kalam. Tadi dikatakan bahwa kalam bisa dikatakan al-qaul, bisa disebut qaul, kalim bisa disebut qaul, kalimah bisa disebut qaul. Tapi tidak setiap qaul bisa disebut kalam, bisa disebut kalim, bisa disebut kalimah. Kenapa? Karena sifat umumnya. Contohnya mana? Wa huwa al-qaulu bin nahwi kitabu aliyin. Seperti ungkapan kitab Ali. Nah, kitab Ali ini falaisa hadza bikalamin. Kitab Ali ini bukan kalam, juga bukan kalim, juga bukan kalimah. Karena kitab Ali ini belum berfaedah. Kitab Ali ini bukan terdiri dari 3 kalimat. Kemudian wala kalimatin dan juga bukan kalimat. Kecuali dipretelin satu-satu baru dia masuk kalimat. Nah, ini qaul tapi bukan kalam, bukan kalim, bukan kalimat. 5 taqaddama. Wa tutlaku al kalimatu jeung dimutlakeun al kalimatu naon kalimat ahyanan dinasakapeung wa yuradu jeung dimaksud biha kalawan kalimat al kalamu naon kalam nahu eta saumpamana lafad alqa parantos malangkeun naon lafad alqa imamul masjidi kalimatan haratosna alqa ngalungkeun imamu saha imamul masjidi saha imam masjid kalimatan kana kalimah wa hadza jeung ari ieu alqa imam contoh be wa hadza jeung ari ieu contoh mimbabi tasmiyati syai'i eta tetep satengah tina nyebutkeun hiji perkara bismi ba'dihi kalawan nyebutkeun sawarehna perkara. Wa min dzalika jeung kana yeula itu wa hadza min babi tasmiyati syai'i bismi ba'dihi qaulun nabiyyi ari dawhana kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam asdaqu kalimatin ari pang bener-benerna kalimat qala anu ngucap kana ieu kalimat labidun saha sahabat labid anu namina labid ala ngucap ieu lafid ala he eling-eling kullu syai' kayak benar kullu syai'in ari saban-saban perkara ma tegasna perkara qala anu ngalianan ieu kullu syai' Allah ka Allah batilun eta batil muttafaqun alaih ari eta hadis muttafaq alaih disepakati ku sakabeh ahli hadis. Wa qauluhu jeung ari dawuhana wa qauluhu jeung ari dawuhana kanjeng nabi salah wa midzalika qaulun nabi wa qauluhu jeung dawuhana nabi sallallahu alaihi wasallam al kalimatu thayyibatu jari kalimat anu thayyibah teh shadaqatun eta shadaqah. Rawa ngeriwayatkan hukana itu hadis al-Bukhari sahih Imam Bukhari wa Muslimun jeung Imam Muslim. Tak adapun terkadang sebuah kalimat atau terkadang sebuah kalam eta
kadang-kadang sok disebut kalimat padahal anu dimaksud nama nyaeta kalam. Contohnya seperti alqa imamul masjidi kalimatan. Seorang imam masjid telah menyampaikan kalimah. Nah, kalimah yang dimaksud di sini adalah khutbah. Sedangkan khutbah itu sudah pasti kalam karena terdiri dari beberapa unsur. Karena mustahil sebuah khutbah bisa disebut khutbah apabila dia tidak berfaedah, apabila dia tidak mengandung informasi yang sempurna yang bisa dicerna oleh akal. Wahada, nah, penyebutan alqa imamul masjidi, seorang imam masjid telah menyampaikan kalimat padahal yang dimaksud adalah khutbah. Wahada min babi tasmiyati syai' bismi ba'dihi, ini termasuk majaz min babi tasmiyati syai', yang dimaksud adalah penyebutan sebuah istilah lain cuman bismi ba'dihi, dengan penyebutan sebagian dari unsur perkara tadi. Karena di dalam khutbah pasti mengandung kalimat. Wa min dzalika, dan karena itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda asdaqu kalimatin qalaha labidun, sebetul-betulnya, sebenar-benarnya kalimah yang diucapkan oleh Labid adalah ala kullu syai'in ma khalallaha batilun. Ingatlah setiap perkara selain Allah Subhanahu wa taala adalah batil, sia-sia. Hadis ini adalah muttafaq alaih. Nah, yang dimaksud kalimat di sini bukan kalimat dalam definisi nahu, melainkan kalam. Mana kalamnya? Ya ini kullu syai'in ma khalallahu batilun. Ini juga termasuk min babi tasmiyati syai' bismi ba'dihi. Nah, hadis ini adalah muttafaq alaih. Kemudian wa qauluhu al kalimatu at-thayyibatu shadaqatun. Kalimat yang baik adalah shadaqah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wa hadza ma'na jangariya ma'na qaulu bnu Malik qaulu bni Maliki, tegasna ucapan Imam Ibnu Malik, kalamuna lafad kalamuna ilaih, ay tegasna al kalamu ari kalam indana mungguh orang sadaya ma'syaron nahwiyin, tegasna para ulama ahli nahwu, wa eta ari ieu kalam al-lafzul mufidu, eta lafad anu mere faedah. Nah, sedangkan lafad anu mere faedah teh wala yakuna mufidan, wala yakuna jeung henteu aya naon lafad mufidan eta bisa mere faedah illa idza kana murakaban, illa angin idza kana di mana-mana aya ieu lafad murakaban eta tersusun tina dua kalimat atawa leuwih. Summa mathala, teras anjeuna teras masalah merean contoh itu Imam Ibnu Malik biqaulihi kalawan dawuhanana istaqim, lafad istaqim hartina kudu istiqomah anjeun, wa huwa jeung ari lafad istaqim murakabun eta tersusun min fi'lin tina fi'il, min fi'li amrin tina fi'il amr, wa fa'ilin mustatirin jeung tina fa'il anu mustatir. Wa qad istaghna jeung nyata parantos ngaprisugih saha kitu. Mana Imam Ibnu Malik bil mitsali kalawan contoh an ayyakula kana atina yen tah ngucap saha Ibnu Malik faidatan kana lafad faidatan yasunu suqutu alaiha. Thumma dzakara, teras nuturkeun saha Imam Ibnu Malik annal kalama kana senyana kalam salah satu aksamin eta tilu pirang-pirang bagian, wa wahiduhu jeung ari salah sahijina tina itu salah. Summa dzakara annal kalimi senyana kalim salah satu aksamin eta tilu pirang-pirang bagian, wa wahiduhu jeung ari salah sahijina kalim kalimatun eta kalimat, wal qaulu jeung ari qaul yasmulu eta ngawengku ieu qaul bi ma'nahu kalawan makna qaul salah
wal qaulu jeung ari qaul yasmulu eta ngawengku bi ma'nahu kalawan maknana qaul kullul aksami naon saban-saban pirang-pirang bagian. Yani al kalami tegasna kalam wal kalimi jeung kalim wal kalimati jeung kalimat. Tah intina makna anu ieu teh tadi geus disebutkeun kabeh bahwa kalam cek musannif cek Syekh Imam Ibnu Malik adalah al kalamu indana ma'syaron nahwiyyin huwa al-lafdzul mufid. Lafaz anu mere faedah. Nah seolah-olah ketika ki musannif mengucapkan kalamuna lafdzun mufidun kastaqim kunaon teu dibere murakkab karena wala yakunu mufidan illa idza kana murakkaban, maka geus cukup teu perlu deui ditambahan al kalamuna lafdzun mufidun murakkabun teu perlu karena lafaz anu mufid pasti murakkab. Kemudian anjeunna mere contoh Imam Ibnu Malik mere contoh ku lafaz istaqim. Tah ieu lafaz istaqim teh artina istiqomah anjeun. Nah, ieu teh lafaz istaqim terdiri tina fiil jeung fa'il karena lafaz istaqim adalah fiil amr. Sedangkan fiil amr teh ngagaduhan fa'il anu mustatir, sedangkan mustatirna wajib kasimpen. Berarti lamun ku urang di i'rab istaqim fi'lu amrin mabniun ala sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu istaqim anta. Wa qad istaghna bil mithali an ayyaqula faidatan yasunu sukutu 'alaiha. Maka tina lafad ieu ki musannif menganggap cukup, tidak perlu memberikan contoh dengan ucapannya faidatan yasunu sukutu 'alaiha. Maka sudah cukup sebetulnya dari definisi dari bait yang diungkapkan oleh Imam Ibnu Malik terkait kalam adalah kalamuna lafdzun mufidun kastaqim. Jadi beliau tidak perlu mengucapkan kalamuna lafdzun mufidun murakkabun kastaqim faidatan yahsun, enggak perlu. Jadi cukup kalamuna lafdzun mufidun kastaqim, itu sudah mengandung definisi dari seluruh kalam. Summa dzakara, kemudian beliau juga menuturkan terkait kalim bahwa kalim terbagi menjadi 3. Nah, adapun kalim jika dipreteli satu-satu maka dia termasuk kalimah. Adapun qaul itu maknanya segala bagian masuk ke dalam qaul, seperti kalam sah disebut qaul, kalimah sah disebut qaul, kalim pun sah disebut qaul. Wa qawluhu jeung ari dawuhana ki musannif lafadz wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Ayat tegasna tutlaku dimutlaqkeun al kalimatu non kalimat wa yuqsadu jeung diseja biha kalawan kalimat al kalamu non kalam. Wa taqlilu fihi fi qawlihi qad yu'am jeung ari taklil haratina sifat kekurangan fi qawlihi dina dawuhana ki musannif qad yu'am lafadz qad yu'am muradun bihi eta dimaksud bihi kalawan taklil at-taqlilun nisbiyyu eta taklil yakni pengurangan anu jarang, sifat jarang anu bersifat nisbi. Ayat tegasna isti'malul kalimati ari makena kalimah fil jumali dina jumlah qalilun eta saeutik bin nisbati ila isti'maliha kalawan dinisbatkan kana makena itu kalimah fil mufrad dina mufrad la qalilun fi nafsihi lain saeutik fi nafsihi dina zatiyahna itu isti'mal. Artina kalam teh tadi parantos dijelaskan bahwa kalam teh terkadang disebutkan kalimat padahal anu dimaksud nama adalah kalam. Nah qad yu'am artina kan jarang. Nah, jarang di dia anu dimaksud adalah jarang bersifat nisbi artina relatif. Tegasna ieu lafaz mana kalimat teh jarang dipakai dina penyebutan kalimat dalam sebuah jumlah, itu jarang dipakai jika dinisbatkan dalam tata cara pemakaian di dalam isim mufrad. Adapun
secara datiahnya dia tidak jarang. Fa innahu katsirun maka senyana ya istimal katsirun eta seueur. Wa qauluhu wa kilmatun wa qauluhu jeung ari dawuhana ki musannif wa kilmatun lafad wa kilmatun bi kasril kaf kalawan ngasrohkeun kaf ya eta ari ya kilmah ihdal lughati tsalasi fiha eta salah sahiji bahasa anu tilu fiha dina itu kilmah. Jadi aya kalimah, aya kilmah, kemudian hiji deui naon? Kalimah, kilmah, kalim. Entahlah. Wa qaluhu jeung ari dawuhana ki musannif tsumma harfun lafaz tsumma harfun tsumma lafaz tsumma bi ma'na wawil atfi tetap kalawan makna waw ataf id karna la makna litarakhi lain makna litarakhi penundaan bayana afsamil kalimah dina antarana pirang-pirang bagian kalimat wa yakfi jeung cukup bi in hitati darajatil harfi kalawan nurunkeun derajat huruf an kismaihi tina bagianana tina dua bagianana itu isim jeung fiil ta'khiruhu naon ngakhirkeun huruf anhuma tina itu kismaihi artinya anhuma tina itu fiil jeung isim. Tah intina mah kalimat adalah salah sahiji kilmah teh adalah sahiji dialek salah sahiji cara pengucapan tina pengucapan kalimat anu tilu. Kemudian qauluhu summa harfun summa di dia bi makna waw lain makna tarakhi yakni penundaan. Jadi justru di dia teh adalah bermakna waw atop, jadi masih termasuk bagian tina kalam. Wa yakfi bi'in hitati darajatil huruf an kismaihi ta'khiruhu anhuma. Nah, karena huruf ieu adalah bagian anu terakhir, kemudian huruf oge naon istilahna merupakan bagian anu saeutik lah pembahasanana, maka wa yakfi bi'in hitati darajatil huruf an kismaihi, sehingga secara derajat lafad hurufna ieu pembagian huruf tina pembagian kalimatnya di jieun terakhir bil jarri wa tanwini wan nida wa al wallahu alam bisawab. Ulah ngaji bisi jadi ajengan ulah ngaji ulah kebal bisi jadi ajengan ngora. Alhamdulillah.